الله يا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Untuk selanjutnya pengajian bulanan kita yaitu Mau'izatul Hasanah, nasihat akan disampaikan oleh guru kita Al-Ustadz Halim. Waktu dan tempat saya persilahkan dengan segala hormat. Sallu ala Nabi Muhammad. Meja anyar Umar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bijala'ilin ni'am wa daqa'iqiha wa minha ni'matul ijad wa ni'matul iman wa ni'matul islam wa ghairiha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal mukarramin yang sama-sama kita hormati, yang sama-sama kita muliakan, para asatid, para alimil ulama, khususon guru kita semua Al-Ustadz Asep, guru kita semua Al-Ustadz Umar, guru kita semua jeung guru batur saya, jeung guru bagian ya, guru bagian. Wahadratal mukarramin yang sama-sama kita hormati, para sepuh sadayana, bapak-bapak, ibu-ibu, ibu, calon ibu ya, calon ibu. Anu alhamdulillah parantos dihadiran ku pangarsa urang Kang Haji Wawan, alhamdulillah. Kang Haji aya? Ya Kang Haji Wawan ya kerpos-perpos biasa di ditu manawa. Kemudian aparatur pemerintah yang selalu eksis, unlimited ya. RT andalan urang sarerea Bapak RT Makmur. Urang doakeun kurang sadayana Bapak RT Makmur, mudah-mudahan ku Allah sing dipaparinan yuswa anu panjangan ulah panjang teuing. Mudah-mudahan dipaparinan yuswa anu panjang tur barokah. Mudah-mudahan ya dina ngembar amanahna bahwa ieu teh amanah Allah Subhanahu wa taala nyata anu wasilahna adalah melalui masyarakat Kampung Rawa Bebek. Mudah-mudahan sing dijantankeun amal pahala kasayan pikeun mantan, amin Allahumma amin. Karena saya tik lobana geus sekarang saya bansos hampir turun dewa gitu nya. Mudah-mudahan turun dewa ya. Ya kayak unapo berarti kalau aya meureun saya tik mah ya. Kemudian anu ku simabdi dimuliakeun, anu sama-sama kurang dimuliakeun ieu antara tamu jeung keluarga, ieu keluarga besar. Saya teh ngaran Bang. Syababul Zuhur ya. Syababul Zuhur. Jadi pemuda-pemuda anu zuhur, zuhur teh naon? Anu katempoan. Jadi pemuda-pemuda anu nembongkeun kreativitasna dina nepakan kulit itu tah. Lumayan ya. Kalau badan teu gitu. Ngan ieu memang teh nyaho kunaon, ieu mah anu karasana ku simabdi memang aya ikatan batin di antara Ciuncal ya. Ciuncal jeung Rawa Bebek wasilahna aya Syababul Zuhur jeung ieu pengajian Iremas gitu. Teh nyaho urangnya bahwa orang kieu sok mikir kieu. Ayeuna lamun pangajian misalkan terjadi hiji keributan di hiji pangajian, tentu tugas setan teh nyaeta ngagoda supaya jelema ulah ngaji. Tujuanna adalah supaya jelema eureun ngaji lah pokona. Kemudian digoda ku setan antara pimpinan pengajian jeung pimpinan pengajian para sea. Ya karena layanan pimpinan pengajian jeung pimpinan pengajian. Tukang minyak jeung tukang minyak. Naon teh? Tukang minyak kayak gitu. Ya. Terus tukang sayur jeung tukang sayur deui nya. Sarua usad jadi usad deui lolobana kita mudah-mudahan ulah nya. Tapi wasilana kitu kieu tetep setan teu berhasil. Teu berhasil kumaha? Contoh, misalkan di hiji pangajian teh aya 3 ustad. Contoh ieu mah nya, anu katempo kurang supaya urang dilatih husnudzon, selalu dilatih berbuat teh berperisangka baiknya. Misalkan di hiji pangajian aya 3 ustad, darderdor ya 3 ustad. Pokona kan kadang-kadang sok berbeda pendapat. Tapi tetap urang laisa li alimin ayyuqal lida aliman akhar. Henteu aya nya di antara para alim tes mengikuti alim anu saja masing-masing boga hujjah.
yang penting masing-masing boga hujah karena beda guru beda sirah, nu penting tujuannya baik. Ya singkat cerita kemudian si alim iya di antara hiji majlis ayat 3 alim digoda ku setan supaya anjeunna berkelahi. Tentu berkelahina ulah dibayangkeun kos urang gulat entong. Tentu berkelahi lewat pikiran, lewat oh iya mah si alim ieu mah kekuranganna anu. Ketika dipaomong-omong pecah akhirna tah. Ya pecah. Pas pecah teh lain kalah eureun ngajina kalah nyeun pangajian deui. Tanya kalah nyeun pangajian deui eta kira-kira alus apa goreng? Cek urang ieu mah cek nalar urang. Dua. Hiji we. Ya. Kira-kira cek nalar urang alus apa goreng tah? Alus tah? Alus. Sebab naon? Sebab ieu min sya'airillah kalah makin lamun cenah di hiji tempat berarti bang hiji doang. Karena ustad dapasea nyieun deui jadi ngalobaan. Yang jadi ngalobaan tentu lamun urang ditinggali secara husnudon, secara akal urang anu halus, sesuatu anu zahirna ka jigana goreng gitu, tapi tetap jadi halus. Karena nanti idza saluhatin niyat saluhal amal. Jadi bila mana niat urang pandangan urang kana hiji sesuatu halus, maka hasilnya bakal halus. Kita intermezzo. Jadi cerita nama kieu ieu teh tadi teh. Urang di kabaran ku Kang Kandar, biasa Kang Kandar sok kadaran teh sok rada dadakan. Gitu kan teh. Orang geus teu aneh ya geus hampir karena 2,5 tahun ya Kang Kandarnya. Jadi wasilana kieu sim abdi aya di Rawuh teh memang wasilana adalah Timang Kandar. Jadi tetap status abdi dia adalah sebagai tamu sebagai SMA. Ya. Aya hiji kaidah nyebutkeun kieu. Ad-dhaif kal mayyit cenah Kang Sep. Ayat tamu teh seperti mayat, seperti jelema maut. Ku sabab si abdi ngarasa tamu hayu rek ditetanam ge. Ya sabab okos mayit walaupun aya hiji kaidah padanana eta ad-dhaif ka sultan. Ayat tamu teh siga raja. Wayana ieu cai acan mah kitu maksudna. Lalu raja mah jadi sugan cai nya. Kumaha sih urusanna? Kasugan ieu mah. Ya. Tapi lamun kurang didopatkeun teh digabungkeun antara kaidah nu awal jeung kaidah nu kadua jadi kieu ad-dhaif ka sultanil mayyit atau ad-dhaif kal mayyiti sultan. Aita teh seperti raja ngan rajana geus paeh gitu. Jadi geus lah ieu kumaha we urusan di dinya tah mah kitu nya. Ieu mah model geus kitu mah. Teh heureuy ulah dianggap heureuy. Biasanya orang pengawasan bulanan teh karena orang numutkeun hiji kaidah al ilmu sayyidun wal kitabatu qaiduhu. Jadi ilmu teh lamun diibaratkeun seperti sayyid. Sayyid teh nyaeta hewan liar. Ya, misalkan orang boga embe tapi embena embe liar. Orang boga maungna maung liar. Boga pamajikanna bager. Bager mah pamajikan liar. Embung sabe ya pamajikanna liar. Ya. Maka cara supaya ente liar, supaya ente kamamana nya eta binatang teh kudu dicancang. Ya kumaha cara nyangcangnya? Wal kitabatu qaidu, cara nyangcangna adalah melalui kitab. Supaya ilmuna teu kabur ka mana wae. Jadi ngomong teh ka mana geus urang ya. Itu make kita bingung ka mana wae teh. Ya, cuman jadi orang nanti balik di kanu tadi laisa li alimin ayyuqallida aliman akhar. Aya di antarana guru-guru urang lamun ngaulang teh make kitab nya meureun anjeunna geus hafal. Itu husnuzon nya geus hafal, geus memang pemahamanna geus matang. Aya deui guru-guru urang anu ngaulang make kitab nya eta ngamalkeun tadi tah al ilmu sayyidun wal kitabatu qaidu. Si mabdi di antara anu ngamalkeun eta gitu. Karena nu kahijina memang sieun kaca letot, anu kaduana supaya menang ganjaran ngamalkeun hujah nu tadi gitu. Ya. Jadi bisa ilmu nanyakeun eta mamawa kitab we ieu lain bisi poho, nya bisi poho. Sebab al insan mahalul khata wal goit, jalema teh tempatna poho jeung tempatna panampungan tai gitu. Sok coba mana mau tai ka mana ge nya ulah berlaku mangkana ulah song kalau juga lupa mau tai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa nama itu ngawas teh Kang Umar ngawas arba'in nawawi nya hadis arba'in, kemudian diselang kadang kuna soyul ibad, kadang diselang kamari menang amanah tadi guru orang di tuan guru ti Habib Abdurrahman coba selangan kupiki ieu karek-karek rencana gitu. Mudah-mudahan lamun aya waktosna urang dipaparean istiqomah urang selangan atuh kupiki saeutik mah gitu nya. Ngan ieu mah berhubung ya ieu sahibul bait dalam rangka tasyakuran kedeung deui arek menyempurnakan sebagian daripada ibadahna nya eta nikah nya geus nikah can
orang mancan ngan kedeng deui insyaallah nyusul mangkandarnya mudah-mudahan doakan ya ku mangkandar ya biasanya sepatah pelan gitu sebenarnya kia si abdi teh tadi rada-rada bingungna kumaha ieu acara teh tasyakuran arek ngayakeun nikahan sementara si abdi ieu arek ngabahas bab nikah rasa kumaha kitu mah setengah-setengahnya maksudna urang can ngalaman ngan ieu mah hartina kumanya urang oh ternyata aya ieu nanti anu dibabkeun ku para ulama tina fadilah nikah naon sih supaya urang kan ngaranna teh ngalaksanakeun nikah niatna memang ngalaksanakeun daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terlepas ieu lamun geus kabayang pokona lamun geus nikah malam pertama rek dia genep ronde misal nya terlepas ti eta tentu tujuan utama urang adalah supaya ieu agama Islam teh leuwih rame deui di antara tujuan nikah teh adalah kan keur ngaraksa keturunan supaya orang Islam teh keturunanna loba maka cek Kangjeng Nabi pilih kumaneh nya calon pamajikan calon salaki anu salalubur teh dalam artian meureun bisa mere anak kitu mah bisa mere anak eta mah anak 12 ya mangga cenah anakna arek 70 hiji mangga teu naon aing teu eungap mah nya eungap nanti eungap marabanana eungap mereka biayaana eungap tapi tentu kira orang ditinggali tentu nya dauhan Kangjeng Nabi teh selalu mengandung hikmah moal mungkin dauhan Kangjeng Nabi ente mengandung hikmah naon alasanana nanti nikah teh jaker ngaraksa keturunan sebab kieu nya urang lamun ningali ya di sekeliling urang ulah jauh-jauh teh nya kamari aya anu rek ngadirikeun gereja di mana cenah KSB nya aya nu rek ngadirikeun gereja di KSB nya nepi ka ayeuna geus berdiri can tah encan naon wasilahna sebab di dieu lobakena orang Islam nya wal eta mah terlepas arek orang Islam masuk salat arek orang Islam masuk ngaji ketika manehna terhina tauhidna terhina keselin moal keselin nya makana urang nanti selalu ningali ka batur teh memberikan kontribusi jagat agama arek jalma sok salat arek jalma tara salat arek jalma sok ngaji jalma tara ngaji ketika manehna geus nyekel kalimah la ilaha illallah maka ieu jalma geus berkontribusi pikeun agamana sorangan ya makana aya ieu hikayat ti guru urang jadi anjeunna waktu arek dipindahkeun ka Lampung ti Banten ka Lampung ya hari teh keur poe Jumat malebahan rek Jumatan barang aya di tengah-tengah laut teh di luhur kapal nya kajadian tah bedug Juhur berarti poe Jumat berarti salat Jumat nya masuk salat Jumat hanya poe Jumat salatna bulan Sabtu nya salat Jumat tah barang bedug-bedug itu kan ari jalma alim meureun aing teh salat Jumat teh asa kumaha kitu nah walaupun memang aya dalam kondisi anu darurat secara syar'i artinya tengah laksanakan sholat Jumat ge keur waktu hari taman teh naon tapi beda ai jalma alimah ketika memang biasa sholat Jumat kudu wae tah sholat Jumat teh nya daek ieu ngomongkeun ka para santrina mencek bahasa urang otong ieu wayahna nya ieu mah arek jalma miluan arek jalma teu miluan ku atang rek diumumkeun ayeuna teh geus waktuna Jumat hayu urang ayakeun sholat Jumat singkat cerita ngayakeun sholat Jumat pan ngaran-ngaran di kapal teh lain orang Islam doang teh di jero teh aya orang Hindu aya orang Nasrani aya orang ya macam-macam lah nya macam-macam pas eta sholat Jumat kaayaan sholat Jumat ieu di luar ya orang Nasrani orang Kristen teh ngomong kieu kat orang Islam pagaweana tiba ngaheureun teh ngaheureun kudu ieu di kapal sagala sholat Jumat tuh bener ditubang kalah dihantam ku jalma sanu ngahantamna orang Islam padahal manehna orang Islam teu nu salat Jumat kana ge ngan ngabagian ngahantam doang tah ieu teh bacaeun keur urang ternyata nya nu penting ieu jalma nyekel kalimat tauhid la ilaha illallah manehna geus berkontribusi pikeun ngadirikeun agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentu kalimat la ilallah adalah kalimat anu super absolut, anu henteu bisa diganggu gugat bahkan ku sesuatu anu kurang dianggap dosa besar. Makanya cek Kangjeng Nabi, man qala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in syaraka. Ya. Saha jalma anu geus ngarapalkeun di hatena, ieu tiga di hatena bahwa la ilaha teu aya pangeran
anu wajib diibadahan kalawan hak ilallahu kecuali Allah, maka eta jama dakhalal jannah bakal diasupkeun ku Allah ka juru surga. Ya, daek asup ka surga. Daek asup ka surga. Daek arek di surga. Ayo lamun ieu lamun ditanya, daek tau daek naon ka surga. Tanya, oh geus tong lah, itu nyaho mah, daek tadi gitu kan. Urang kudu nyaho alasan urang asup ka surga. Naon alasan urang asup ka surga? Sebab di antara alamah, di antara ciri-ciri jalma anu ku Allah cintai, biasana cicingna di surga gitu tah. Kunaon asup ka surga? Supaya urang ngajadi di antara ciri-ciri jalma anu dicintai ku Allah. Ieu di surga, di surga urang biasa boga kabogoh goreng. Kitu nya kabogona goreng ya. Maot pisan can nikah. Di surga teh biasa boga di dunia kabogoh goreng, di surga boga geus neangan geus liliaranna di surga teh. Ya, lain neangan kalah neangan kabogoh sejen gitu. Ya, tapi lamun tingkat-tingkat wali itu memang di surga itu adalah supaya orang diakui sebagai makhluk anu dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi ya anu nanti pokoknya orang hajen, orang boga niat hayang masuk ke surga hajen teh kajen boga niat hayang masuk ke surga sebab di antara alam jalma-jalma anu dicintai ku Allah biasanya ditempatkeun di surga. Jadi tujuan surga teh lain supaya orang tadi teh tah neangan kabogoh anu geulis, neangan pamajikan anu geulis. Soalna dikeuna atuh urang arek balas dendam lamun ceunah urang aya di surga balas dendam biasa di dunia pamajikanna goreng kitu nya biasa ieu mah biasana. Jadi di surga rek balas dendam. Lah ayo asal asup surga we, ya asal asup surga. Kumaha carana supaya asup surga lobakeun ngaji. Lobakeun ngaji. Ketika orang ngaji loba guru. Ketika orang loba guru maka orang loba anu nyapaatan, sebab di antara syafaat-syafaatnya ti para ahli Allah teh adalah ti guru urang ti para alim, ti para ulamanya. Kayak ketika ulama arek menyeberangi jembatan Shiratal Mustaqim nya ieu dina kitab Irsyadul Ibad aya dua ya. Aya jalema anu ahli ibadah. Pokoknya ahli ibadah lah ya, manena rajin ke masjid, sholat sunnah, sholat wajib makomok itu jalma ahli ibadah. Kasut dalam kategori soleh, tapi ente alim, soleh tapi ente alim, rajin ibadah, tapi ente ngawuruk ngaji lah jeung saja. Ketika manena arek menyeberangi jembatan Shiratal Mustaqim, aya hati teh suara tinu goib ya. Disebutkan kieu, wahai maneh jalma ahli ibadah, sok ayeuna maneh ngalangkah kumaha carana supaya maneh asup ka surga. Terserah bebas sama, nepilah ka surga. Ketika ulama arek ngalengkahnya samemeh nyata ngalangkah jembatan Shiratal Mustaqim, cek Gusti Allah, kif tahanila tahan. Naon tahanila, sok ayeuna maneh balik deui, ulah waka maneh ngalengkahan jembatan Shiratal Mustaqim, maneh balik deui teangan jalema murid-murid maneh anu ku maneh cintai beres syafaat ajakan ku maneh nyebrang ka surga. Kada itu tah. Maka lobakeun ngaji, geus ngaji di mana we? Ulah palapil nu penting mah lamun menurut urang ieu guruna alus ya alus dalam artian anjeunna teh memang secara dohir katingali ku urang dina amalana alus, kemudian lamun secara batin bukan urang teh bisa menerka-nerka. Ya, nu penting secara zahir kurang katingali dina amalana adalah alus teh adalah mengikuti ahlus sunnah wal jamaah kita. Geus tuturkeun, urang mah teh nyaho sugan ke di akhirat teh meunang syafaat ti guru anu teh nyaho. Sugan meunang syafaat ti guru anu dian teh nyaho. Ti mana we teh maka lobakeun guru si abdi sarua ayeuna ge. Ngaji terus arek ka mana ge nya, nepi ka Cinangka ka Bondol ka ditu ngaji unggal poe Kamis. Nepi ka naon ngaran teh? Ieu teh naon? Bojong Mangu kan itu kan ngaji poe Sabtu poe Minggu terus sebab eta tadi ngalobakeun guru sugan-sugan we urang ku amal urang mah teh bisa meuli surga sugan-sugan dibawa kitu ku guru urang ya. Lanjut ya. Iya karena menghormati sahibul bait anu rek nikah. Al-babul khamis wal isruna fi fadilatin nikah. Ieu bab anu nomor ka-25 arek mertelakeun tentang keutamaan nikah. Nah, ya. Gitu. Anu geus nikah mah, geus pokona mah geus nikah. Ngan kieu. Jadi aing nu geus nikah mah, oh bener ternyata karasana teh kitu tah. Gitu tah. Urang anu can nikah mah jadi penasaran hayang gitu ya. Kan engke kudu heula maneh ngawaka nya. Kayak nu kolot heula. Kang rapi heula sebagai guru maneh gitu ulah-ulah ngeurang. Teh jadi seueur adab. Ya seueur adab. Bismillahirrahmanirrahim.
Fatihah al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bab ke-25 ieu aya dina kitab Tanqihul Qaul. Syarah tina matan Lubabul Hadis anu dikarang ku Syekh Jalaluddin As-Suyuti ya. Kemudian disyarah dikomentari ku ulama Nusantara nyaeta Syekh Nawawi Al-Bantani. Nya di antara kitab karanganna adalah anjeunna ngarang kitab Tanqihul Qaul. Jadi syarah komentar tina kitab Lubabul Hadis karangan Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Ieu bab ke-25 arek nyaritakan tentang fadilah nikah ya, keutamaan nikah. Maka aya beberapa hadis. Nu pertama adalah qala Nabi alaihi salatu wasalam parantos ngadau Kangjeng Nabi alaihi salatu wasalam at-tazwiju barokatun, bahwa nikah teh barokah. Barokah teh naon? Ziyadatul khair, bertambah-tambah terus kebaikanana. Eta nikah teh. Jadi lamun urang geus berkeinginan arek nikah, berarti urang teh sama dengan arek berkeinginan nambah-nambah kealusan. Boh mah dina sifat dohir urang, boh mah dina sifat batin urang. Bahwa dina hiji pernikahan teh aya keberkahan. Ya kemudian wal walidu rahmatun, jeung sanggeusna nikah biasana sok anakan, sok endogan, sok anakan, sok boga anak. Ketika urang boga anak, rahmatun eta teh rahmat ya Allah Subhanahu wa taala. Di antara rahmat furu, rahmat cabang teh adalah urang dibere titipan anak ku Allah Subhanahu wa taala nya. Sebab Allah teh mere nikmat kabagi dua. Sebab sifat Rahman Rahim Allah teh nya eta nganisbatkeun Allah anu mere nikmat ageng, Allah anu mere nikmat furu, nikmat cabang ya. Kemudian kumargi kitu, kumargi engke lamun urang boga anak-anak urang teh adalah rahmati Allah. Pakrimu auladakum, maka muliakeun ku urang sadayana anak-anak urang. Nya kumaha cara ngamuliakeunana? Lain urang hormat anak urang datang hormat gerak lain. Ya. Anak urang datang kemudian istirahat di tempat urang sebagai kolot lain. Hartina ngamuliakeun anak urang teh bahwa urang ngayakinkeun kieu ya. Urang ketika boga anak nya ketika boga anak teh ku urang geus diniatan bahwa anak urang teh adalah titipan ti Allah Subhanahu wa taala jeung bakal ngajadi pewaris pikeun ngawal tauhid anu urang boga. Pan urang boga tauhid la ilaha illallah. Anu neruskeun tauhid urang teh saha? Anak urang geus tujuanana. Sehingga naon? Sehingga sebesar apapun biaya sekolah, sebesar apapun biaya ngaji, sebesar apapun biaya pendidikan non formal anu sejen, ketika urang geus diniatan bahwa urang arek ngagembleng anak supaya ngawal kana tauhid urang, maka kabeh anu ku urang dibiayaan ka anak KBG jadi ibadah. Jadi ibadah. Beda lamun kieu. Urang arek ngadidik anak urang supaya jadi pelatih bulu tangkis. Beda tah? Bedanya sebab geus diniatan naon teh cenah. Jadi pelatih bulu tangkis. Jadi segala biaya anu kurang dikaluarkeun tibang nepi ka dinya. Mending lamun jadi mun teu jadi. Nya, bukan jadi pelatih bulu tangkis ku sabab sainganna loba, henteu jadi. Peujeuh mah henteu jadi, peujeuh biayana gede, peujeuh ganjarana. Tanya, artina ganjarana teh kurang teu kapetik tah biaya anu gede tadi teh. Tapi ketika kurang diniatan, urang ngadidik anak teh supaya bisa ngawal tauhid urang ya. Sebab diantarana nanti anu ngajadi pewarisnya adalah boga anak soleh cenah ya. Nanti eta teh idza matabnu adam in qata amaluhu ila min salasin. Yang nu pertama adalah shadaqatin jariyatin, nu kadua au ilmin yuntaba'u bihi, nu katilu awaladin sholihin yaqulah. Nu katilu adalah anak anu soleh anu engke bakal ngadoakeun ka urang selaku kolotna. Tah ieu ancang-ancang pikeun urang kusabab urang mah encan jadi kolot. Sarua nu ngomongna ge can jadi kolot, can boga anak. Ngan ancang-ancang ketika urang boga anak, geus ulah niatan nu sejen, niatan anak urang teh bakal ngajadi pewaris anu ngawal tauhid urang. Gitu geus. Nya eta mah terlepas ke manehna profesina arek jadi pelatih bulu tangkis. Mangga. Arek profesina arek jadi tukang
Ndog mangga. Arek profesina jadi tukang bihlor mangga. Nu penting orang geus nganiatan anak orang teh ngawal kana tauhid urang nya. Eta mah terlepas. Sebab lamun orang didoakeun nya urang ngadoa ya Allah mudah-mudahan anak orang teh sing jadi kiai. Nu saja ngadoakeun jadi kiai kabeh lah santri nangke. Tapi pasti di wae urusanna nya. Ya, gitu. Geus masing-masing aya porsina. Kiai meureun tugasna jaker ngawulang agama, urang meureun sebagai muridna kiai teh urang belajar agama. Terus gitu masing-masing porsina. Lamun jadi kiai kabeh rieu lamun eueuh kiai pisan ge rieu urang aya pada porsina masing-masing. Eta nu pertama tanya. Kemudian anu selanjutnya ya, bahwa nikah teh tentu ieu termasuk hadis anu masyhur. An nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Bahwa nikah teh adalah min sunnati ay min tariqati ya. Bahwa nikah teh adalah ieu teh termasuk tina sunat-sunat kaula cek Kangjeng Nabi ya. Paman rogi balamun dina riwayat anu sejen an nikahu sunnati paman lam ya'mal bis sunnati falaisa minni dina riwayat anu sejen ya. Saha-saha jalma anu henteu ngamalkeun bahkan ingkar ya. Jadi manehna teh nolak nikah teh sieun naon, aduh cenah urang arek nikah teh urang can boga naon. Tanya urang arek nikah teh tibang boga duit misalkan 10.000 artinya teh jadi nikah sieun naon sieun naon teh ku sabab nikah teh jadi ieu mah sieuna lain manehna teh bisa nganapahan tapi sieuna adalah sieun ku sabab nikah jadi nikah anu jadi objek permasalahanana tah eta palaisa mini maka eta lain diantara umat kaula gitu. Ieu termasuk orang kudu mengolah niat sedemikian rupa ketika orang sieun arek nikah ulah disieunkeun adalah nikahna geus we sieun maka diri pribadi orang. Misalkan orang teh lamun orang nikah ayeuna secara zahir orang can boga pagawean bisi ieu anak batur henteu kaparaban ku urang salahkeun urang ulah lamun misalkan orang nikah gara-gara nikah anak batur teu kaparaban anu disalahkeun nikah sementara nikah min sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ulah dikambing ulah dijadikan nikah teh kambing hitam. Ulah dijadikan nikah teh adalah suatu permasalahan. Masalah mah di diri urang we guys. Eta lamun tingkat am. Tapi lamun geus tingkat khosmah masalah arek di nikahna arek di diri urang. Ketika eta sesuatu anu halus hantem terusnya. Kemudian anu selanjutnya wa qala alaihi salatu wassalam iltamisu rizqa bin nikah. Nah ieu kunaon urang ulah sieun mun teh ketika urang nikah teh sieun masalah rezeki sabab cek di dia iltamisu rizqa bin nikah nya sebab ku ayana nikah teh nya teangan urang bakal memperoleh ku ayana nikah teh rezeki kana rezeki nya sebab naon sabab di antaranya nikah teh adalah jalbu rezeki nya. Karena nikah adalah keberkahan, di antara keberkahan adalah jalbu rizki, maka ulah sieun ku ayana nikah. Ya. Dua rizki dijadikan hiji, lain hiji rizki, orang dipecah dua nikahna. Ya. Lamun orang mikirna kieu, orang teh misalkan pendapatan sabulan teh misalkan 3 juta. Ya. Lamun orang nikah kan mau anak batur sebagai lalaki. Orang mikirna misalkan anu 3 juta teh dibagi dua, padahal lain gitu hitunganna. Justru pamajikan orang, calon pamajikan orang mawa rizki, orang mawa rizki kuduna nambahan apa ngurangan? Secara matematika nambahan kuduna, dan emang nambahan. Itu artinya orang supaya henteu dijieun sieun ku ayana nikah sebab diantara godaan setan ngagoda pikeun jalma anu rek nikah teh adalah sieun masalah rezeki kahareup. Begitu tah. Sieun masalah rezeki kahareup sementara cek di dia bahwa nikah teh iltamisu rizqa bin nikah sababiahnya bertambahna rezeki teh keberkahan rezeki teh adalah kusabab ayana nikah maka kaula ge hayang beunghar kaula teh siapa teh hayang beunghar ngan hayang nikah gitu supaya meunang kabeungharana adalah wasilah ngagawekeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhirnya kenang-kenangan ya. Kenang-kenangan mana keur urang tiangan ya sirarukum uzabukum ya. Cek Kangjeng Nabi sirarukum uzabukum panggoreng-gorengna di antara jalma anu goreng gitu nya uzabukum nya eta jalma anu menjomblo gitu tah ieu mah cek urang cek hayo cek Kangjeng Nabi ayo kumaha nya sirarukum uzabukum
Panggoreng-goreng di antara jalma anu goreng adalah jalma anu menjomblo. Ini lalauna kalau bisa kasingkungnya. Jalma anu menjomblo. Kemudian wa aradalu mautakum uzabukum. Jeung panghina-hinana jalma maut teh adalah jalma maut jomblo. Nah, urang geus pokona mah ya Allah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya Allah lindungilah aku dari godaan setan yang terkutuk anu ngahalang-halang urang rek nikah teh jadi sebab panghina-hinana jalma anu hina teh mautna menjomblo. Ya kadetan jomblo si abdi ge menjomblo keneh ngan mudah-mudahan ieu didoakeun ku pamirsa mudah-mudahan segala menyusul ya doakeun ya ngan teu cukup ku doa ceunah ge nya ku doa dorongan anu sejer ya dorongan terserah ya tah lamun anu belah dieu mah ingatan tadi we lamun belah dieu mah kan memang geus produk arek nikah mah ya geus teu nguruskan hadisna tadi tah sebab arek nih lamun ieu mah kudu diinget-inget tah ya sirorukum uzabukum panggoreng-goreng lah di antara jalma anu goreng nyaeta jalma anu sok tangan ku lain maksudnya tayangan calon pi pamajikaneun tayangan calon pi salakieun nya ngan anu baik gitu. Kemudian ieu termasuk anu mati ngenes adalah jomblo anu paeh gitu. Ngenes paehna sebab cek Kangjeng Nabi wa aradalu mautakum uzabukum panghina-hinana jalma anu hina anu mauta menjomblo ieu keur belah dieu mah aman ya aman ieu mudah-mudahan aya manfaatna bari jeung saeutik ge nya amin Allahumma amin dina sadaya kalepatanana sim abdi nyuhunkeun diampura anu saageng-agengna akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabacana urang ngangareng teh bab toam ya bab toam kan ayo sate acan asup kana bab toam motor bab nyatu ayo urang sami-sami ngadoa mudah-mudahan nyata tepangna urang dina ieu tempat teh aya keberkahan ti Allah Subhanahu wa taala wasirah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung para auliya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakiran hamdan mun'amin hamdan yuafi ni'amahu wa yudafi nikmahu yukafi mazidah. Ya Allah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim على سيدنا محمد في كل وقت واحد وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا الله أنت خالق ونحن مخلوق. Ya Allah anta khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa antal azizul hakim. Ya Allah anta alimul ghaibi wa syahadati wa rahmanur rahim. Ya Allah taqabbal minna du'ana taqabbal minna du'ana taqabbal minna du'ana. Ya Allah sahil umurana khususan min umuri ikhwanina Kang Kandar, mudah-mudahan sing dilancarkan Allah Subhanahu wa taala sadaya tanya-tanya, mudah-mudahan sing diberkahan dina sadaya kahirupanana bagi urang sadayana. Ya Allah taqabbal minna du'ana biridhoik taqabbal minna du'ana biridhoik taqabbal minna du'ana biridhoik. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fali subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم بحق الفاتحة وبشر الفاتحة وبالمعجزات الفاتحة وبالكرامة الفاتحة
وبالقوة الفاتحة وبالشفاء الفاتحة. اللهم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. اللهم يا دعاء يا بلاء يا الله، يا دعاء يا بلاء يا رحمن، ويا دعاء يا بلاء يا رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. دعواهم سبحان سبحانك اللهم وتحياتهم يا سلام، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Demikian kurang lebihnya mohon dibuka pintu maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.